Kangjeng Nabi Idris alaihi salam diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Kangjeng Nabi Isa alaihi salam diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Masya Allah karim, sangat bersejarah. Kangjeng Nabi urang nyaritakeun sim kuring nama maot lain dina bulan Muharram, tapi incu sim kuring nu ngaran Husain bakal dibunuh tanggal 10 Asyura di Karbala. Geus dibejaan ku Kangjeng Nabi. Mantak tanggal 10 Asyura, wah, di Karbala jutaan manusia. Uduh, lamun inget Karbala, wah, eta masjidna agrengna luar biasa, gedena pohara. Engke dikunjungi di berbagai negara mengenang terbunuhna cucu Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Karbala. Wah, di berbagai negara. Teu karasa urang waktu berputar terus sakumaha porosna. Ternyata urang ayeuna geus aya di bulan Muharram. Tanggal hijinan nurutkeun ahli hisab qot'i falak Sulam Munairin ialah jatuh pada hari Sabtu luhur lantaran genep darjah. Jadi kamari tanggal hijina, kuari berarti tanggal 2 di bulan Muharram. Aya hiji sejarah anu luar biasa, yakni tanggal 10 Muharram disebut Asyura. Kangjeng Nabi hijrah di Mekah ke Madinah, barang sumping ke Madinah, orang-orang Yahudi pararuasa. Kangjeng Nabi nanya, kunaon make paruasa? Cek orang-orang Yahudi, kami menghormati poe ai kitu lantaran Kangjeng Nabi Musa alaihi salam disalametkeun tina kerman, lulus Firaun nu dikerem Kangjeng Nabi Musa salam. Nah, ieu terjadi harita adalah tanggal 10 bulan Muharram, yakni Asyura. Masya Allah. Cek Kangjeng Nabi atuh ana ahakumi kakula leuwih hak batan anjeun. Lantaran kulama jeung Kangjeng Nabi Musa teh sadarajat. Mantak Kangjeng Nabi puasa di bulan Muharram tanggal 10 yakni Yaum Asyura, memeh Ramadan terus Kangjeng Nabi puasana 10 Asyura. Bahkan terakhir cek Kangjeng Nabi law istu lamun kuring hirup datang ka Gobilin, ila Gobilin tahun hareup, kaula la asumanna at-tasu'a bakal puasa tanggal 9. Lamun kaula hirup ka tahun hareup lain tanggal 10 bae kula deuk puasa jeung tanggal 9. Tapi ternyata Kangjeng Nabi haju maot pupus teu kungsi puasa Tasu'a. Ngan aya bahasa mun hirup mah datang ka tahun hareup endek puasa tanggal 9. Mantak kurang mah. Pertama disunahkeun, dua hiji Tasu'a, nomor kadua Asyura. Bahkan sejarah mencatat dibuatna Kangjeng Nabi Adam mun diakurkeun ialah tanggal 10 Muharram. Diasupkeun ka surga ku Gusti Allah yauma Asyura. Diturunkeun ka bumi ge yauma Asyura keneh bae. Dibelumna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ku Raja Namrud 10 Asyura. Masya Allah. Keluar tina lauk Kangjeng Nabi Yunus alaihi salam disemprotkeun ku lauk Nun tanggal 10 Asyura. Waduh, luar biasa 10 Asyura. Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam ketika diinstruksikan titah nyieun kapal, Kangjeng Nabi Nuh nyieun, kemudian nu ariman jeung hewan-hewan sejodo-sejodo kur dipuateun ka kapal, dipuateunlah ka kapal angkleng-angklengan di luhur kapal, mendarat di Gunung Ararat Turki ialah tanggal 10 Asyura. Begitu turun lalapar kabeh. Kangjeng Nabi Nuh coba sesa-sesa kumpul-kumpulkeun. Dikarumpulkeun sesa aya gandum, aya korma, roti bubuk-bubuk, beas dihijikeun. Aya 7 rupa rempah-rempah dibubur ku Kangjeng Nabi Nuh. Eueuh uyah jadi teu diuyahan. Ngaranna bubur tanpa garam. Jadi bubur tiis saju di dalam. Tah eta tanggal 10 Asyura. Mantak kolot baheula mengenang sejarah Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam tanggal 10 Asyura di urang ge osok ngabubur tiis, dibubur teh diuyahan ngan digulaan, gulana make uyah. Jadi kadinya ai bubur nama teh diuyahan ngan gulana make uyah. Keneh-keneh ketel. Tidak rawan urang ngabubur gitu ulah kanyahoan ku Muhammadiyah we. Muhammadiyah nya ngabidah-bidah sia ulah kos gitu. Urang mun di bid'ah-bid'ah ulah ngomong cicing bae geus antepeun lah. Aju beres ngabubur kiriman nyana. Kayak ge na di dahar jangeun cenah bubur bid'ah ye. Kayak ge nitah nyana. Tahun hareup ngabubur bid'ah deui lah. Ngeunah cek nyana tuh. Emang Muhammadiyah mah kos kitu pinter kodek nyana. Kangjeng Nabi Idris alaihi salam diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Kangjeng Nabi Isa alaihi salam diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Masya Allah karim, sangat bersejarah. Kangjeng Nabi urang nyaritakeun sim kuring nama maot lain dina bulan Muharram, tapi incu sim kuring nu ngaran Husain bakal dibunuh tanggal 10 Asyura di Karbala. Geus dibejaan ku Kangjeng Nabi. Mantak tanggal 10 Asyura, wah di Karbala jutaan manusia. Uduh lamun inget Karbala, wah eta masjidna agrengna luar biasa. Gedena pohara. Engke dikunjungi di berbagai negara mengenang terbunuhna cucu Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Karbala. Wah, di berbagai negara 10 Asyura. Nah, iraha ke 10 Asyura tinggal ngitung bae urang mun tanggal hijina Sabtu, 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 Minggu, Senin. Berarti tanggal 10 na poe Senin, Senin hareup. Geus jeung Tasu'ana Minggu, puasana 2 poe Minggu jeung Senin. Tuh, cenah kula mah cenah deuk di tanggal hiji bae kamari. Waduh, mantep jasa tah. Hiji datang ka tanggal 10. Lah cenah moal tanggal hiji mah janggeus kamari kaliwat kuari ge teu niat geus ngawuduk mangkaning isuk bae ngamimiti. Lah isuk ge moal cenah ke tanggal 5 Sabtu, Minggu, Senin, Saserbo berarti. Oh, masalah. Lah tanggal 5 ge moal cek nya. Engke bae tanggal 7 berarti Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Ah cenah 7 ge moal engke bae cenah tanggal 9, 10 teu nana. 10 ge moal. Ratu kerante eta mah budak. Suka teh endek moal keneh bae. Ayo baru kolot dan kolot besi teu kapanggih deui jeung Muharram. Nu ngarasa kolot dan ngarasa kolot ieu. Aya ge aya kolot ge teu ngarasa kolot mapan blon gitu. Ieu mah kolot aju ngarasa kolot. Asana aing nyaho kapanggih deui nyaho teu jeung Muharram hareup ah deuk puasa. Tuh Masya Allah. Bahkan as-sadaqatu fihi bisab'i mi'ati dirham. Sadaqah bidirhamin, as-sadaqatu bidirhamin fi sadaqah sadirham di tanggal 10 bulan Muharram ye terkecil cek Kangjeng Nabi dibayar 700 tikal. Terkecil. Lamun urang nu bisa ikhlas beuki tinggi beuki tinggi beuki ulah dicaritakeun cek Kangjeng Nabi moal Gusti mah disanggakeun ka Gusti ku gede-gedena ganjaranna. Ke tanggal 10 disebut lebaran yatim. Deuk sodakohna cenah kula mah deuk ti poe ieu bae mulai tanggal 1 tanggal 2 terus sabulan Muharram terus bae. Terus bae orang sodakoh istimewa di bulan Muharram terutama dina tanggal 10. Bahkan idza wasa'a li ahlihi wa iyalihi wasa'ahu Allahu sanatan. Saha jelema nu nyieun kajembaran dina tanggal 10 terhadap keluargana, terhadap dulur-dulurna nu biasa daharna jeung tri poe eta mah meuli daging, meuli bandeng. Geus urang ngariung jeung anak pamajikan jeung incu, urang ngomong, urang ngariung tanggal 10 Asyura, ulah diondang tatangga mah. Urang bae. Ieu geus keluarga bae mah, keluarga bae tah ieu ngangeunahkeun ka keluarga. Dahar ditingkatkeun di poe eta, nginum ditingkatkeun. Maksudna menghargai jeung menghormati kana poe eta lantaran poe eta sangat bersejarah. Nah ieu wasa'ahullah, Allah bakal ngajembarkeun ka eta jelema sana tahu sataun eta ujianana laluasa bae. Pokona lamun urang nyieun kajembaran tanggal 10 kaditu lamun boga duit jembar bae. Jadi bere boga duit bae maksudna deui kitu. Ih siapa kumaha sih? Ih babari bae teh ku Allah dibere. Ya Allah ya Rabb. Itu ala iyali wa ahlihi. Geus kuari mah urang ka kakak, ka adik, ka mamang, ka uwa, terus sekitar-sekitar poe eta pokona nyieun kalaluasaan urang. Geus puguh pamajikan jeung anak incu. Kitu keneh ka dulur, ka mamang, ka uwa, tatangga-tatangga, karabat-karabat, pokona ku urang dibere poe eta teh. Geus mah puguh asakna atahna we geus lah. Naon nu dibutuhkeun ku nyana, daharan-daharan, inuman dan lain sebagainya, bila perlu nu butuh pakaian ge bere. Ieu bakalna sataun eta dibere ka jembaran bae, terutama jembar hate. Ikan nu hese ge jembar hate. Mobil boga, pemajikan boga, hate ngulunut bae. Mana teh hese eta kos kitu eta. Hese teh mah. Aya jelema anu boga duit ratusan juta tapi hatena Masya Allah jembar bae aya. Heuh aya tah kos kitu aya tah. Tapi sabalik teh aya nu boga duit boga duit tapi teu jembar-jembar. Neuleuh pamajikan sakumaha neuleuh menggarong. Musuh jeung pemajikan jeung anak teu betah, neuleuh keluarga teh dibere rumit bae. Aya eta mah geus bae model, tapi nu model mah aya jelema keluarga leutik lah, cek paribasa koreh-koreh cok, tapi aya bae jang dahar aya, jang minum aya, jang pake aya, pamajikan teu pernah marah, keur aya seuri, keur eueuh seuri, kitu keneh anakna. Masya Allah nikmat jasa. Mun salakina nonton TV aju dinasehat ku pamajikanna kalah eueuh mangpaatna kos kitu mending maca sholawat deh. Tiis kana hate bae ya Allah ya Rabbi. Aju lamun salakina usaha bangun bebeneran teh abuh tiduk-duk ti susuk aju pamajikan nganasehatan kalah. Ya dunia mah geus dibagi ye ku Gusti, ulah sok hahanteman teh, nu penting mah salat zuhur asar berjamaah. Masya Allah. Asana teu hujan ge tarariis. Beuh Masya Allah, jajantung tiis teh sajantung. Ieu mah lain pan. Kapan geus balik? Karek jam 1 we geus balik kumaha bobonangan. Mana kempes ban. Kan itu deh. Idek mandi, teu kudu mandi lah. Kuda gitu mandi kenceng lompatna. Sial jak salakina. Wah, idek dah. Geus asak sangu geus hareun itu bae di warung. Geus kudu di imah-imah keur neangan duit sing khusyuk. Waduh. Salakina aju ngalamun bae aing boga pamajikan ku kieu-kieu teuing cek masyaallah, masyaallah, masyaallah. Tuh. Eta mah hareudang dek balik jam 4 ge moal bakal aing lah. Di babaturan ngajak balik urang balik lah moal aing mah kunaon kokoprak aya di imah. Emangna anak kotok itu di kokoprakan. Tetepan seneb eta kana jantung. Tah mentak neangan pamajikanana mun urang deuk kawin tanya neng bogoh ka kakak. Tuh, alhamdulillah. Jadi siap ya dikawin ku kakak insyaallah. Siap ente dibawa sugih. Ngalamun nyana. Pan kang ngomong gitu sih. Batur mah jangan ngomong teh kumaha mun dibawa susah. Susah makan eueur. Mun ke sugih siap tante. Oh, heuh jatuh. Kakak susah neng susah itu teh kudu ditanya dibawa susah mah. Ya Allah ya Rabbi, aya aya bae. Nah, urang nyieun kajembaran dina tanggal 10 Asyura. Geus urang nu biasa dahar jeung tempe tingkatkeun poe eta mah sanajan tempe-tempe keneh gulaan tempena. Ulah digoreng-goreng teuing. Tingkatkeun we urang dina poe eta tah Senin geus urang nyieun kajembaran. Meuli hayam. Ah, geus mun aya langsung meuli bakakak dahar bareng. Eueuh jang meuli bakakak urang boga kotok pencit. Kotok ge eueuh aya kotok sahabat nu ka imah aya geus. Ieu berarti ya ieu milik urang. Lain jembar aja sempit tuh. Masya Allah. Nah iyalah tanggal 10 Asyura poean yang sangat bersejarah. Geus ti kuari urang intip puasa urang mun. bisa Minggu jeung Senin. Keur henteu jeung Minggu na ge Senin mah wayahna. 10 Asyura mah nu sok biasa dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tikwari siap-siap bonteng suri buah jeung naon cek pamajikan jang ke poe Senin buruk atuh. Geus tikwari ayo jeung ka Jembaran ayo geus puasa. Ayo terutama yatim piatu fakir miskin keluarga ayo urang jieun kajembaran sebab nyieun kajembaran bakal dijembarkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu mah keur carita tentang penganiayaan terhadap janin. Nu janin tersebut akibat nu dianiaya na indungna, efek penganiayaan indungna imma ku dicarekan indungna wa imma ku dipepe ditanggal indungna wa imma diparak teh dibere dahar teh dibere minum. Na ieu kaluar borosot janinna paeh ieu nu nganiaya kena sanksi guro atawa ku obat diobat dibere obat indungna ternyata efek tina obat tersebut mengarah kana pembunuhan. Nah ieu termasuk kana pembunuhan janin kena sanksi. Untuk dokter sok hati-hati, oh sedang hamil ya tadi bere obat sebab besi engke efekna kana janin tuh gitu. Aya nu ngahaja-haja ngaluarkeun orok ah semacam-macam. Nah ieu kan tadi teh dijelaskan bahwa il janin gurruh, janin ngajinayat janin, ngarusak janin, ngabunuh janin adalah gurruh. Naon gurruh? Wahia gurruh teh abdun eta hamba sahaya. Eueuh di urang mah hamba. Aw amatun atawa amat. Eueuh boyongan perang muslim mukmin perang jeung kafir. Diboyonglah kafir. Ieu lalaki na jadi abid, awewe na jadi amat. Kuari malah muslim mukmin mukminat diboyong ku Yahudi. Sabaraha ribu manusia nu kuari terlantar di boyongan Yahudi. Teu dibere dahar, teu dibere nginum. Kuari teh aya nu paeh di kam. Iyalah pikiran urang sebagai mukminin anu urang teh dulur jeung urang Palestin. Al mukmin lil mukmin kal bunyan yasuddu ba'duhu ibadi. Urang teh ieu teh dulur diiket ku la ilaha illallah. Tetapi anehna urang onam jauh lah nu deket negara tetangga Mesir, nu deket negara tetangga Yordan, nu deket tetangga negara tetangga Qatar. Kok ieu teh teu peduli amat kos kitulah jalur politik. Nyana ge nurani nama ceurik orang Mesir ge, orang Yordan ge nurani nama ceurik. Tetapi aya jalur pemisah melalui politik. Nah iyalah politik jahat demokrasi teh kos kitu. Sehingga urang ngaleungitkeun ukhuwah kusebab aya jalur politik. Ngahaja Ku Amerika di demokrasi-demokrasi nu mantak digempur Irak lantaran can demokrasi, supaya demokrasi engkena tersekat-sekat ku demokrasi. Beda jeung negara Islam. Suriah lantaran kuat gempur supaya jadi demokrasi. Baheula Turki nu sakitu kuatna gempur supaya demokrasi. Ku demokrasi mah kos di urang kuari agama lemah. Naik kafir-kafir, Yahudi-Yahudi, Kristen-Kristen. Kitu bae geus. Ketika aya nu berjuang urang teh tersekat ku demokrasi. Ih, aya aturan demokrasi. Kos kieu lah hirup urang di akhir zaman, terasa loba kesenjangan-kesenjangan. Nu kuat makin kuat, nu gagah makin gagah, nu lemah makin teu berdaya. Agama makin terus didiskreditkan, di pojokan. Terus nu diorbit-orbitkeun teh bangsa budaya-budaya kufur. Terus politik kufur, ekonomi kufur. Urang kuari geus 100% dikuasai perekonomian jeung perpolitikan ku aturan-aturan Yahudi. Teu berdaya urang. Padahal Indonesia mayoritas Islam, bahkan nu jadi bupati na gubernurna muslim. Komo nu DPR nama aya kiai segala rupa, kiai segala. Lain lalagaan kiai Habib malah. Tapi aya dampakna eueuh karasa ku urang kiai nu aya di DPR teu aya. Karasa aya Habib di DPR ku urang, maksud karasa teh lain naon, urusan agama terangkat apa henteu sih ku wakil urang sebagai kiai nu aya di ditu, wakil urang Habib nu aya di ditu karasa henteu ti mengenai tentang agama henteu. Ieu lah demokrasi kieu bae terus. Betah urang demokrasi terus. Teu betah ya wallahu alam terserah. Kos kieu di Syria, di Irak, kuari Yaman, geus puguh Palestina. Sabaraha ribu manusia kuari anu teu dikaluarkeun ku Yahudi. Anu teu dibere dahar, teu dibere nginum, paeh terlantar kekuatan manusia paling ge. 1 hari 2 hari geus saminggu teh geus jago atuh. Ieu teh nu loba pararaeh di jero. Nah, sebelah deui mah dibere cuman dialas lah. Nu biasa misalnya urang teh membutuhkan 20 huap paling dibere 5 huap. Deres keneh masih dibere. Biasana urang membutuhkan 2 liter nyana dibere 1/4 liter 1 hari minum. Gitulah Yahudi lamun enggeus kitu naon ngaranna biadabna ka urang. Sebabnya nama dendam. Ketika Kangjeng Nabi baheula bergerak di Madinah, Yahudi terbagi tilu. Nah iyalah nu aya di Madinah, kemudian nu kaluar Mesir, nu kaluar ka Eropa. Nah termasuk nu ka Amerika. Panjang mun dicaritakeun ngan tilu bae tah, nyana kerja sama kuari. Otomatis kuari teh dendam. Terjadilah seperti itu terus. Minoritas Yahudi tetapi kekuatan luar biasa. Sebab lawan, sebab sekelilingnya geus jadi Yahudi kabeh, geus puguh Amerika, geus puguh Eropa jadi Yahudi ngedukung adalah Israel. Indonesia ge ulah gandeng-gandeng geus jadi Yahudi. Ieu mah pada urang nabe yang heulanan ngomong teh nya. Heuh ulah bebeja ka batur, ulah bebeja ieu mah pada urang nabe bahwa di Indonesia ge geus jadi Yahudi sebenarna mah. Nya engke ente ngomong di ditu ulah gandeng-gandeng di sarua. Bebeja bae deui ulah gandeng-gandeng cek kiai ge bahwa di urang teh geus jadi Yahudi. Ke nu di Serang ngomong da atuh kabeh nyaho tah mah geus. Pasti tah ieu tinggal urang pabisa-bisa nyalametkeun diri. Lantaran moal kebal urang bakal menghadap ka Maha Khalik Allah Subhanahu wa ta'ala. Beberes diri urang sing hade akidahna, sing hade syariatna, jang aturan ibadah ka Gusti Allah. Ke isuk pageto anak urang didik anak urang lain lalagaan mah serangan-serangan teh pohara jasa. Geus teu maelu urusan agama kuari urang lamun nyaritakeun urusan kejanggalan tentang agama lapor ke DPR geus teu ditanggapi ku DPR. Mentak wakil urang tinggal wakil. Cenah aya di ditu kiai di Golkar. Ih teman-teman kiai gede. Ragang ditanggal caringin teh. Tigesle. Ih cenah udang-udangna gede tambahan deui Gus ya udang-udang. Ajur sia. Ngiuhan di Golkar ajur inting-intingan. Pancana kiai kitu mah aing mah kitu bae geus. Ih ulah kitu cenah kiai pan di dieu ge loba kiai Golkar kena tobat. Kena tobat. Lah cenah aing mendek balik bae jor sia balik ka ditu. Haji hudang oh eta orang jelemana. Heran teu daek tobat jelema asa bener bae. Mun kukula dijabarkeun, dijabarkeun pasti kayahoan salahna tapi teu daek, teu daekeun ngaku, teu daek ganje. Tah mah kieu can kabere bae cenah kieu bah. Geus kieu kieu bae. Bere aing cokot ku aing duitna aing ka Golkar mah moal. Tetep duitna mah dicokot teh hook. Aja rek didahar, barabkeun ka kotok hap. Aju kotok teu daekeun cokot deui ku aing. Ah, nu beres kabeh. Inting-intingan asal kiai geus ka Golkar bae ge geus teu manjur. Mun cara orai jadi orai koros. Nu tadina orai taneuh ge barang ka Golkar mah jadi orai koros. Ngegel huntu umplak. Pokona asal kiai ka Golkar geus kos kitu bae geus pokona. Asal kiai ka Golkar kitu bae geus pokona. Ye, cenah ieu mah kiai hebat jasa, deuk hebat deuk henteu asal asup ka Golkar kitu bae geus pokona. Asal kiai asup ka Golkar. Sering amat cenah kiai supaya tobat. Majelis teh gede eueuh sia, pondok dua tingkat eueuh sia. Teu karasa eta ku kiai, berarti di jerona aya kasalahan. Sakali deui asal kiai ka Golkar. Cenah kiai bangun harengeseuna aing karunya bareng yu urang luhurkeun agama ulah melalui Golkar. Ka mana tuh ka PDI? Salah. Sugan den teu PDI betah deui ngagadil. Aduh Gusti Allah lagu ieu batur urang asal kiai ka Golkar maksud teu bisa nyebut cau cau. Am ieu mah cau am kiai boloon. Asal kiai ka Golkar ieu ngaji naon sih ieu? Bulan Muharram masalahna ieu. Aduh, hese jasa ieu saha atuh nu ngaluhurkeun agama. Ieu acak-acakan kos kitu mah teu karasa kunyana. Majlisna bagus eueuh nu ngaji, pondokna bagus eueuh nu ngaji, naon hartina atuh maning reod majlisna tapi loba nu ngaji. Keur can ka Golkar mah masyaallah da kiai nu ngararaji luar biasa nyeuseub tapi bareng asup ka Golkar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un telah pulang ke rahmatullah. Kiai Golkar bloon je pan kiai kita emang kitu bae mah. Maksudna supaya sadar ya agama acak-acakan di agama. Coba contohan lagi loba jasa mun diomongan hiji-hiji warauh kabeh urang kiaina nu ka Golkar. Wa iya abdun nu abdi jadi ka Golkar ya. Ari guru eta hamba wamatun atawamat mumayyizun abidna nu pinter salimun minai bimabin tur salamet tina cacad jual beli barang nu sok dijual. Abi di mana-mana aya cacan murah hargana pinclang misalna atupan abid mah nu diarah tekan tanaga pinclang atuh moal bisa nyana jang nanggung atawa nyuhun ngaranna ge pinclang. Komo lamun jadi supir mah nu pinclang katuhu moal beres jang nincek gas nu mana. Lengan sabelah aib ngaran ulah nu kitu nu pinter salamet tur salamet tina caca ieu mahal berarti janin teh. Di mana aya jelema ngabunuh janin efek tina penganiayaan indungna disingsieunan misarna ku salakina tatanggana ku jawara ku dokter sehingga ngalamun si awewe teh akibat disingsieunan terjadilah aya seperti depresi keluar orok paeh. Dokter tersebut kena sanksi lantaran di Indonesia mah henteu aya hukum anu mengarah kana jinayat teu aya. Can selesai berarti urusan anak engke di Rabbul Jalil di hareupeun Allah bakal diselesaikan, bakal diselesaikan engke ku Gusti Allah. Kuari teu selesai di alam dunia, di akhirat diselesaikan. Penyelesaian terakhir kuari nu menang dielehkeun, nu bener dielehkeun, nu salah dimenangkeun bisa terjadi. Tapi engke, tapi di akhirat mah ieu jujur jeung adil teh nampak di dunia mah urang dititah ge innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullah. Eta unggal Jumat sadunia kabeh ayat eta dibaca. Wow, hebat jasa Kiai Mui na ge innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa nyekel eta wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar. Teu karasa pugu jana ge teu adil teu jujur. Ayatnya tadi dibaca innallaha ya'muru bil adli wal ihsan ita'i dzil qurba yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullah. Beres mun ku urang Aisyah maca ayat jujur tah henteu ulah loba omong jang batur tah mah. Eta dibaca unggal Jumat ku kabeh unggal khatib nu mantak khatib teh di urang pangheulana ka neraka. Lantaran ayat eta dibaca ku jana teu karasa. Cek Allah sia dibaca ku si ayat sia ayat aing innallaha ya'muru sajana Allah mareta bil adli wal ihsan tidak adil pugu sia teh teu adil. Ayo ka ditu ka mana jahanam. Waduh ka jahanam masyarakat khotib ka mana dadah khotib ka jahanam. Aduh Gusti Allah aduh. Eta dibaca kabeh teh bahasa dunia teh ayat eta mah. Wasal beres bae eta khutbah innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullah. Tah kabehan ka masa dunia. Haju adil henteu, ihsan henteu, ita'i dzil qurba pelit. Yanha 'anil fahsya nonton TV bae nya. Wah, geus. Eta khotib mentak hampura khotib pangheulana ka neraka jahannam. Duh cenah aing mah embung jadi khotib lah. Umumkeun Gus ya, Jumat besok libur. Aduh Gusti Allah doaku. Boro-boro libur puguh nya mah hayang tambah deui poe Jumat teh. Ulah Jumat eta bae supaya saminggu aya 2 Jumat. Emang kumaha digaji pan ku pemerintah. Bolon eta. Sakali khutbah sabaraha duit gar? Sabaraha duit? Tuh. Haji Pendi mah jasar dibayar bareng nya namanya nyaho bae. Geus moal menang ganjaran si Haji lah. Wala sahu nurutkeun cegala sama qabulu kabirin kudu ditarima nu kolot ye ngan kolot lam yajiz biramin nuntampat ku sebab kolot pikun kolot-kolot nama ngan encan katarajangan ku penyakit pikun. Kan asal geus 65 kaditu siap-siap tah robah henteu 70 geus mulai leng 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 70 kaditu mah geus komo mata komo 80 mah isuk-isuk sarapan sarapan geus beres nyarap teh kopi kopi geus beres kopi iya iya mana ieu aing ti isuk can ngadaharna naon kakaran cek keneh ah ieu kudu digantung ya aki-aki kos kieu. Geus babarahan kan ini aing geus tampelarkeun ku sia cenah ieu can diberena naon. Cak nini aing tadi sapiring di mana? Kotok meureun mah. Dibere deui ku nini di dahar deui resep deui di blon. Nepikun mah kos kitu tah. Geus beres, manang meureun setengah jam. Geus asak sangu, jeung. Eta pikun eta kos kitu. Eta ulah kos kitu mah tuh cilaka. Bo tambah tuh lain digawe dahar malulu. Ieu keur carita abid geus teu meunang pake tumbal janin nu kos kitu mah lantaran tambah geus oah tambah teu bisa kos kitu. Lamun teu rusak silakan eta mah disebut kolot kalapa. Kolot kalapa teh kolot baheula menyebutna kolot kalapa. Teu kahartieun ku budak kuari mah kieu ceng. Kolot kalapa teh ai kalapa teh lamun beuki kiring mun diparut dijieun minyak beuki loba minyakan. Minyakna teh pohara kalapa kolot mah teh mantak disebut kolot kalapa. Tuh. Mantak sok aya nu ngalamar neng daek ka itu itu mah kolot kolot ge kolot kalapa teh mah neng. Yuh lain deui tah mah. Emang kolot kalapa kumaha? Artina kolot kalapa teh beuki kolot buruk neng. Sia ajak neng teh. Sugan teh loba minyakan yang buruk. Atuh memang dua pilihan lamun teu loba minyakan buruk aing geus kolot mah. Tinggal gitu bae tah. Ya seperti Kiai Haji nu ngaraji ka di ngaranna kolot kalapa eta. Jadi loba minyakan tah kos kitu bae. Nu teu ngaji eta kolot buruk ngaranna. Aja urang datang ka ditu ka imah. Kolot buruk. Tungtung atas ngaji ribut bae. Masya Allah. Yustaradu gara-gara ngaji eueuh ieu jadi kos kieu. Teu dipake mah ngaji sekadar koleksi we di jero hate. Ganjaran mah meunang ngaji ganjaran doang. Mantak ngaji pelebah dieu mah ya sanajan hees ge masalah. Yo kieu eta mah teu kudu dibejaan jeung kieu. Komo dibejaan atuh kerek. Teu dibejaan hees. Ieu mah masalah ieu moal dinanamkeun sanajan hees ge sebab ieu teu kapake mah ngaji mah. Teu kapake andai kata ngaji ieu terus ieu sababaraha minggu ieu mah teu kapake ngaji jinayat mah ieu. Geus gampar samak di luar hees moal angel masalah. Masalah geus tah mah geus. Jadi jana mawa mawa permadani aju mawa anggel kedeng bae kitu. Cek nu sejen teh emang doa atuh ngaji teu kapake ieu ieu mah gitu. Hees bae cara urang Arab bae kitu hees masalah. Jadi henteu naon sebab ieu mah teu kapake. Ngan paling cek nu di sisi-sisi meureun ieu mah can wayah kaluar ti grogol geus dikaluarkeun. Keluar ti heula masalah serius. Yustaratu buluguha disyaratkeun buluguha datang nagiro guro giro nisfa usriyatin saparo seperpuluh diat. Tah ieu datang ka yustaratu disyaratkeun buluguha nyampena dina harga nyampena giro guro gitu guro abid dina harga saparo perpuluh diat. Lamun 100 onta bagi 10 berarti 100 bagi 10 sabaraha? 10 saparo tina 10 sabaraha? Siapa pinter ya budak. Asa TK aing mah ngaji kieu. Jadi lima tah. Nyampe ka dinya tah masalah tah. Mentek ge fil hurril musim raqiqu qimatu khamsatu abirah 5 onta. Jadi sap tegah per puluh diat 5 tak kudu nyampe ka harga 5 onta si abidna. Jelema Zaid misalnya nganiaya Nyi Sarwiti nu keur hamil, dianiaya dengan cara disingsieunan, kemudian keluarlah orok napae atau ditenggel, keluar orok napae atau diobat, keluar orok napae. Nah ieu nu menganiaya kudu mayar diat, diatna separo per puluh diat, berarti harga 5 ontaeun, 5 onta abidna, abid teh ya kudu bayar abid, abidna 5 onta, lamun hiji onta 15 juta kali 5 sabaraha? Berapa? 75 juta. Berarti bayarna nyana 75 juta. Tuh gitu ya, Masya Allah. Geus pain takidat. Bakhom satu abiroh mun eueuh abidna. Ternyata abidna eueuh ieu mah kudu mayarna ku abid. Di Indonesia mah kan eueuh abid dipaksakeun ku kumaha ge abid amat malaya kajian ku kumaha lain nya amat mah. Eueuh anu kasipatan ku abid jeung kasipatan ku amat teh eueuh, maka eueuh ieu mah hargana bae atuh sabaraha? Khamsatu abiratin 5 ontaeun. Onta nu gede nu bagus 15 juta. Nah 15 juta kali 5 berarti 5 kali 15 juta sabaraha? 75 bener ente sih? Masih salah ieu mah. Asa teu percaya ieu mah, coba pakai kalkulator. 75 juta. Masya Allah. Nah iya iya. Kumaha lamun abina kolot? Kan kolot mah murah. Eta kan nu mahal teh nu mahal. Kulantaran badampak keneh umurna 30, 40, 50 mahal. Lantaran tanagana bagus keneh, seter keneh. Nu kolot tadi ge kan ulah nu kolot mah lamun datang ka geus pikun, kecuali lamun encan pikun. Ngan harga rada turun eueuh eueuh teuing mah. Abid umur 30, abid umur 40, abid umur 50, aya ge umur 80 tapi henteu pikun. Oh, masalah guys. Sanajan rada murah hargana. Kula mah sok inget ieu teh ye dongeng. Ya aki-aki boga pamajikan ngora. Ngabelah dieuna ieu keur carita pikun. Maksudna rada kolot. Kebelah dieuna si aki-aki muriang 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 diantar ku papajikan ka dokter. Antar ke dokter, periksa, cek dokter dia. Ini ibu istrinya? Iya. Masih muda? Iya. Sekarang gini aja, ini kakek nanti malam suruh kencing. Besok air kencingnya, air seninya bawa ke sini. Nanti diperiksa melalui air seni. Oh iya, makasih dok. Bener. Isa memeh sare nyana teh ki aki-aki beres nunggu isukan jendeun medinya handapeun dipa. Ari jam 1 pamajikan hayang ki deui sarua. Teu kuat, teu kuat aing pamajikan kaluar sieun. Teu kahudangkeun salaki gara dege kolot lah ki bae di dinya. Ki di nu urut aki-aki teh tah. Weh, jadi ngahiji Pak. Geus bae beres. Isuk-isuk berangkat ke dokter. Mana bu air seninya? Teu inget ieu dikihan ku nyana. Ini nggak hiji. Di sini dok air seninya diperiksa. Barang diperiksa, saya kaget cek dokter. Kenapa? Suami Anda hamil ini. Dari mana jalannya ya? Sejak saya jadi dokter baru kali ini ada air seni laki-laki hasilnya hamil. Wah, ini ada apa ini? Pemajikan sial cek aing meureunana. Dadok gak jangan dimasalahkan, lu pulang aja lah. Bukan begitu, tapi ini jadi masalah ini. Ini jadi masalah ini, ada kakek-kakek hamil ini. Aduh, itu mah lain nyaina nu pikun apa majikan, tahu nu pikun. Aing geus karolot kare itu eta. Tetek sing hade aya deui lain kitu tah mah. Kiih siaki-aki teh. Den bae aya ditu lain dihadap di luhur meja. Pamajikanna haus diinum punya. Masya Allah, cek pamajikanna ceuli nu tadina torek jadi muka, irung mararuka, ieu sing nginum naon? Torek ceki salaki. Obat torek eta nu torek-torek cager eta ka dieu. Mun teu cager tambah torek. Falil aqdi qibatuha falil faqdi wa qila la yusaratu cek sakaul mah la tustaratu teu disyarat kudu datang la yusaratu kudu datang karena saparo seperpuluh tiap falil aqdi qimatuha tetep falil faqdi tetep kanu eueuh hargana bae. Jadi hargana bae lamun abdi eueuh cara di urang geus bae harga. Nah ieu hargana sabaraha duit dibikeun ka saya wa hiya liwarasatil janin pikeun ahli-ahli waris janin. Iyalah ahli waris janin mah berarti indung, kemudian sahabat ahli waris sakumaha biasa ahli waris. Kewajiban anu mayarna ala aqilatil jani ka akilah asobah-asobah jani. Wakila cek sagala in ta'ammada fa'alaih mun nyana ngahaja cara dokter aya unsur kesengajaan wajib kasih dokter eta atau zaid aya faktor kesengajaan menganiaya jeung Sarwiti ternyata benar-benar hasil menganiayana sampaikan ngajuru pae ieu mah nyana nu kawajibanana. Gaduh putra di antarana ialah Qabil sareng Habil. Kangjeng Nabi Adam seluruh gaduh putrana adalah tis'atun wa salasuna 39. Boga anakna 39 Kangjeng Nabi Adam. Dunia sakil legana dieusian ku 39. Sedangkan oh ablag-ablagan sepi meureun dunia eta. Kakarak Kangjeng Nabi Adam, Siti Hawa, haju anaka ngan ari Qabil mah Qabil eta cak sariwayat mah lahirna di sorga, ari Habil mah lahirna di dunia di dia di bumi. Cak sariwayat Qabil mah Qabil eta kelahiran sorganya nama tah Qabil, ari Habil mah kelahiran bumi. Supaya rada cepet Gusti Allah teh ngalobakeun makhluk maka ngalahirna ieu Siti Hawa sakali lahir sajodo sajodo dua-dua lalaki awewe lalaki awewe lalaki awewe kitu bae tah sajodo sajodo. Tah kabeneran kabeneran Qabil mah ngajodona ieu jeung hiji awewe nu ngaran Iqlima geulis. Ai Habil sajodona jeung Labuda rada kurang geulis. Mereka berbes lah gitu. Rada kurang geulis. Sedangkan instruksi ti Gusti Allah kawin teh silang. Disilang kawina lamun tadi Qabil ngadulurna ieu adalah jeung Iklima, tah si Iklima anak kudu kawina jeung Habil. Habil anu tadi kaluarna ngajodona teh jeung Labuda, tah Labuda kawina teh jeung Qabil. Jadi disilang-silang. Anu pertama lalaki awewe, nu kadua lalaki awewe. Tah lalaki nu kadua kawin ka awewe nu pertama. Lalaki nu pertama kawin ka awewe nu kadua. Kitu bae tah silang ulah dikawin ku nu babarengan jeung ngalahirna harita. Jadi teu meunang bareng jeung kembaranana. Eta lah hukum di zaman Kangjeng Nabi Adam alaihis salam. Kawin dipersilakan geus aya instruksi kawin, cuman instruksi hukumna kudu disilang teu meunang jeung kembaranana. Eta hukum mulai tadi dijatah. Lantaran begitu diinstruksikan kawin, umur kakarak 20 tahunan kabeh ge. Instruksi ti Gusti Allah kawin seperti eta, sak ti Kobil kakakna ngeunah bae sia Habil dikawinkeun ka kembaran aing geulis ka mapan aing nasib aing. Kawin ka kembaran sia ieu. Dideuleu atuh kulit. Ya berebes lah. Cak urang berebes emang ulu geulis gitu diberebes. Tah eta kos kitu tah. Jadi kurang naon gitu amperna kurang naik Kobil. Jol we iblis datang ka jero hatena mulai ta iblis. Iblis ge pan diusir di sorga leuwih ti heula pan iblis. Wah ini cak iblis makanan gua. Asup ka jero hatena, Bil. Sia pan kelahiran sorga sarua jeung aing. Mulia urang mah atuh. Habil onam kelahiran bumi India. Urang mah lain deui mulia tuh. Nu mulia ulah sok kawin ka nu jore. Penghinaan engke nu timbul. Tetep mulia mah kudu ka nu geulis bae. Mun kawin ka nu jore mana teuing engke jelema jeung ke ka dituna anak incu. Oh, Kobil mah kawinna ka nu jore. Tah eta kan isin tabil. Cak jurig teh cak jurig. Ye puguh cak jalan teh atuh. Puguh embung ieu ge. Eta mah abah ngomong cenah hukum-hukum ti Allah eta bohong sebenarnya mah. Eta bohong eta eueuh ti dituna eta mah kabisa abah bae abah teh deudeuheun ka Ki Habil ka adi sia nu mentak dikawinkeun kudu ka kembaran sia nu geulis ai sia nu kakakna nu kelahiran di ditu kudu kawin ka adina Habil. Eta teh lain ti Gusti Allah kajian kukumaha ge bibisaanan bapa sia Adam ngaranna instruksi ka ditu. Demo apa kan itu? Kamari kan demo ke Jakarta. Demo. Puguh ieu ge cak Kabil, cak Kobil teh. Aing tetep bae embung kajian kukumaha ge. Embung bae. Beja ka Abah, beja ka Abahna. Bah. Naon Kobil? Ubah Abah bae. Ieu nu bener ieu utar atur nikah ieu. Aya kitu. Instruksi-instruksi tu Gusti Allah asal teu adil ieu kos kieu ieu. Manya ai kula dikawinkeun ka nu kurang geulis, ari Habil dikawinkeun ka nu geulis. Tah ieu teh teu akur kos kieu teh lain ti Gusti Allah kajian kukumaha ge. Kadengen ku Habil. Cek Habil teh Kobil ulah kitu aing mah ja andek kata aing titah kawin ka nu jore aing mah daek bae. Namun bener-bener ieu instruksi ti Gusti Allah aing mah geus kumaha Allah bae lantaran dia moal kembali hirup di dunia. Engke ge urang bakal baliknya ka Allah. Darah sia. Ngomong sangeunahna bae, geus aing we, ieu mah bohong ieu, lain ti Allah ieu kajian kukumaha. Lain ti Allah ieu mah kajian ti Abah ieu mah. Emang Abah bangkawarah ya. Mulai tah eta lah nu sok nyarekan Abah teh eta mimitina tah tidinya. Tidinya tah. Di Cikupa aya duaan tah nu sok nyarekan Abah tah. Ieu ieu. Masya Allah. Mulai tidinya cak Kangjeng Nabi Adam. Ieu teh amarallahu Allah marentah ayu zawija Qabila labuda ukhta Habil wa yuzawija Habil Iqlima. Ta eta teh instruksi ti Gusti Allah cak Kangjeng Nabi Adam. Anjeun Qabil kudu kawin ka labuda dulur Habil, Habil kudu kawin ka dulur itu Qabil ngaran Iqlima. Instruksi Allah teh bisa. Cak Qabil kajian kukumaha kula mah embung. Embung kajian kukumaha tetep kula mah sakali embung embung sebab ieu kula mah teu percaya bahwa ieu teh hukum ti Gusti Allah teu teu percaya. Mulai kakarak aya sakituan ge hukum Allah geus ditentang. Cek urang mah tuh kakarak tarurun ti sorga pan mah tah. Saeutikan keneh jelema teh tah. Atuh matak naon narurut ka Kangjeng Nabi Adam. Henteu tah geus mulai henteu nurut. Ya Allah. Terus bae iblis teu daekeun leupas ti Qabil. Qabil. Ieu mah kajian kukumaha kudu diselesaikan masalah ieu. Selesaikan ieu mah lamun terus-terusan kieu pan isin ka kadituna ieu isin urang. Engke banyak. Kobil kawin jeung nu jore, aya Habil kawin jeung nu geus tak eta isin isin gengsi ieu gengsi. Urang mah turunan sorga. Oh, moal aing geus moal kajian gua tetep bae teu hayang aing mah. Aju geus kieu kumaha? Kajian ku kumaha ge? Urang pokona pas ini bae heula. Tah tidinya Kobil mikir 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 pas ini unggal poe sakumaha ucing jeung anjing asal kapanggih wong asal kapanggih wong kaki Kobil teh kaki Habil teh tuntutanana Kobil luar biasa lobana. Kobil mah kakakna, Habil adina. Habil menurut bae aing lah kumaha bae sabodo Allah, nu penting mah urang mah ibadah nuturkeun aturan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantaran terus-terusan memuncak permasalahan teh, tah kuari mah diinstruksikeun kieu. Ayeuna mah kieu bae atuh nyieun korban lamun memang bener-bener ieu teh kitu menang ti Gusti Allah, maka engke aya tandana. Mun maneh teu percaya bahwa ieu teh instruksi ti Gusti Allah, sok nyieun dumadeus maneh ka Gusti Allah, taqarrub ka Gusti Allah. Sapopoe teh sapopoe maneh mah ieu Kobil cak Kangjeng Nabi Adam teh kunaon teu inget ka nu nyieunna. Ieu tuturkeun Gusti Allah, ibadah ka Gusti Allah. Moal kebel hirup di dunia tuh deuleu Kobil tuh Habil. Habil mah nurut jasa. Adina kebeneran nurut, kakana kurang nurut. Datang ke kuari teh kakak sok rada kurang nurut teh heran. Heran orang-orang ati ditunda eta. Ya Allah, eta kos kitu. Yes, nyieun korban kuari mah. Nyieun korban. Naon nu deuk dikorbankeun ku maneh Kobil? Ulama supaya Gusti Allah narima ka kula, kula deuk korban lantaran kula mah petani hasil tani bae. Ayo. Geura kumpulkeun. Maneh Habil naon kula mah lantaran pangangon embe kibas kula mah. Cirina naon cak Kobil ieu bahwa korban ditarima ku Gusti Allah jeung teu ditarimana. Engke cak Kangjeng Nabi Adam lamun ditarima bakal turun langsung ti langit. Seuneu. Set engke ngalahap anu ditarima. Mun anu maneh Kobil ditarima beak engke garing dihakan seuneu. Diletap seuneu. Lamun nu ieu anu diterima nu ko nu Habil nu embe embe beak ku seuneu kitu bae. Oke, cek nyana jadi geus. Ya, dikumpulkeun ku nyana tah harta-harta hasil tatanian. Nu dikumpulkeunana hasil tani mun pare nu pangjore. Nah, nu deuk dikorbankeun teh. Lamun gandrung anu geus pangjore. Nah, korma nu pangjorena dihiji-hijikeun bangsa anu bakukul bakukulna eta deuk dikorbankeun. Ari nu bararagusna mah ieu dipake ka hook kunyana jang ditumpuk-tumpuk harta. Jore ari ko Habil mah begitu deuk korban teh wow neangan embe nu pang gedena jeung nu pang bagusna dipandian kunyana. Ieu nu jang Gusti Allah mah ieu korban ka Gusti Allah entakan nu pang gedena pang bagusna pang lintuhna. Jadi beda karakterna. Ai Kobil mah kos urang Cikupa nu pangjorena bae. Ai Habil mah kos urang Cilongok nu pang bagusna bae. Sia cek urang Cikupa. Tah eta kos kitu kayana. Teden, teden, bek. Teu kebel langsung turun seuneu. Tet neong tuh turun seuneu cak Kobil pasti nu aing nu dilentab ka jeung ku koma ge. Pasti nu aing. Mun aing nu dilentab berarti aing kawin jeung nu geulis. Ah, mun aing teu dilentab berarti ieu teu beres urusan ieu. Turun turun seuneu seuneu ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu ka ditu aing nu dilentab embe. Plek. Seret bawa ka luhur teu aya geus tinggal ieu bae. Tah korban Kobil hasil tatangin hasil tani nu jarore teh teu dilentab ku seuneu. Tuh cak Kangjeng Nabi Adam nu ditarima nu mana? Hah? Nu ditarima nu mana? Tah cicing bae Kobil teh. Gas, ulah loba omong cak Kobil teh. Abah kuari cenah rencana deuk ka Mekah. Heuh mah geura ka Mekah ka ditu atuh. Eta ka anak ka kolot kos kitu eta. Geura ka Mekah, ka Mekah mah. Sia rek naon tuh di dieu? Mana naon kula mah. Padahal boga rencana abah ka Mekah, adi dibunuh sia ku aing. Jadi aya-aya abah aya keneh mah embungeun nya ge rada kagokeun. Geura ka Mekah ditungguan nya nungguan abah na ka Mekah. Tah, sekian bulan berangkat Kangjeng Nabi Adam, ieu adalah ka Mekah. Qabil tenang geus eueuh sasaha ngan jeung Habil doang, berikut dulur-dulurna. Jadinya mulai nyana dendam kesumat hasud anu luar biasa di jero hatena hayang ngabunuh Habil. Iyalah cerita eta dicaritakeun ku Gusti Allah, dibejakeun ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon ieu nu matak dibejakeun tah kamari Yahudi, kamari musyrikin, munafik teu percaya ka Kangjeng Nabi. Ulah kaget Muhammad, munafik teu iman ka anjeun, musyrikin nah musuhan ka anjeun, kafirin ngamusuhan ka anjeun. Cikeneh nu kamari dicaritakeun teh ngamusuhan ka anjeun. Horenganan baheula ge takarak ge turun ti sorga ka dunya. Ieu anak incu Kangjeng Nabi Adam, anakna sorangan Qabil geus boleh teu percaya ka Kangjeng Nabi Adam. Geus teu iman ka Gusti Allah, malah ngabunuh adina nu ngaran Habil. Dicaritakeun ka Kangjeng Nabi, abeh Kangjeng Nabi ieu tenang tentrem adem. Sebab lamun teu nurut jelema ka Kangjeng, kemudian Kangjeng Nabi na teu dihibur, manusiawi kan Kangjeng Nabi. Sifat kemanusiaan apaan aing teu diturut, aing kitu mah aya dongeng-dongengna. Tah, Kangjeng Nabi Isa ge teu diturut, jaheueuh. Tuh Kangjeng Nabi Adam ge teu diturut, jaheueuh atuh komo aing abe kitu. Entek tenang Kangjeng. Nah ieu lah didongengkeun ku Gusti Allah melalui ayat watslu, bacakeun ku anjeun ya Muhammad, he Muhammad alaihim atas kaum anjeun. Baheula dibacakeun ku Kangjeng di Madinah, terus disampai-sampaikeun ku mum ku sahabat, disampaikeun ku tabiin tabiin, disampaikeun ku atba tabiin, kuari poe Minggu disampaikeun kuari ku urang kadenge eta dongeng eta teh ta ieu ayatna. Bacakeun Muhammad ka kaum anjeun. Naon naba'ab ni Adam, berita anak dua Kangjeng Nabi Adam alaihis nu ngaran Habil jeung Qabil, caritakeun bil haqi kalawan sabener-benerna. Il qurba qurbanan, waktu Qabil jeung Habil ieu diperintah dumadeheus ka Gusti Allah nyieun kadeus, nyieun kadeheus, nyieun takrub melalui kurban ilallahi ka Gusti Allah nu dilaksanakeun ku Habil. Habil mah kibas, Qabil mah hasil tani yakni zar'u. Patuqubila min ahadihima, ditarima na ti salah sahijina hungkul nyaeta nu ditarima nu Habil. Ari nu Qabil mah teu ditarima, walam yutaqabbal minal akhar. Kasimpulanana korban Habil mah diterima, cirina dilahap seuneu, Qabil mah henteu ditarima. Cirina aya bae di dinya teu robah-robah. Tidinya lah mulai Qabil bendu ka Habil, nyimpen di jero hatena hasud anu luar biasa, nungguan Kangjeng Nabi Adam munggah haji. Teu Kangjeng Nabi Adam munggah haji ngaharep Qabil ka Habil. Abah geus eueuh, emak geus eueuh, tinggal nyana bae. Habil, aya naon ka ka dieu? Aya naon? Cak Qabil la aqtulanna, aing bakal ngabunuh sia. Bunuh sia ku aing. Cek Habil qala lima kok main bunuh-bunuh bae, emang aya naon? Ah, bungana maneh kurban maneh mah ditarima, kurban aing henteu. Ki atuh tah urusan Gusti Allah tah mah. Cek Habil teh innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Nu ditarima teh jelema anu sieun ka Gusti Allah, mukmin, muttaqin, ditarima, aing teu ditarima teh mah tuh urusanna kurang takwa berarti teh mah. Ulah ngabunuh kula ka Gusti Allah kan. Teu bisa. Gara-gara sia aing bogoh mah. Buluh sia ku aing. Geus bebeneran ditutur-tutur bae, geus diagag-agag bae, geus dikieu-kieu bae. Leungeun. Cak Habil cak adina ka dengan bahasa anu lemah lembut. Ka la imbasatta iyadaka ma la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilaik liaqtulak. Bahasa lagi daheun Habil. Ka dek ngabunuh bae jak kurang mah ieu azan sararieun jasa ka Gusti Allah. Lain basatta yakin pasti nyata lamun kakak ngagerakeun leungeun kakak, manjangkeun leungeun kakak, ngulurkeun leungeun kakak, kakak dek nampiling ka kula, kakak dek nyabok ka kula, kakak dek kaburuh ka kula, ma ana bibasiti yadiya ilaik. Kuring mah moal kudu males uluran tangan, kula mah moal nyabok ka kakak, kula mah moal ngabunuh di eueuh saeutik ge terbersit di jero hate hayang ngabunuh. Eueuh saeutik ge hayang males, kakak ngabunuh kula mah dek cicing bae, kakak nampiling kula mah cicing bae, kakak dek jawab kula mah cicing bae, pokona mah kula mah moal ngabunuh sama sekali. Silakan kumaha kakak bae lantaran ini akhafullah rabbal alamin, sieun jasa ka Allah. Eta Habil mah bahasana anu luar biasa. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fatakuna min ashabin nar. Cak Habil teh sanyana kaula teh ieu adalah sieun jasa ka Gusti Allah, lamun sampaikeun ka kakak ngabunuh ka kula atuh meureunanan seakan sing kuring teh kula teh ieu berharap kakak teh engke bakal balik ka akhirat teh mawa dosa kula jeung dosa kakak sorangan memeh ngabunuh kula, memeh ngabunuh kula ge kakak geus loba jasa dosana ditambah jeung dosa ngabunuh ka kula, dua nana dibawa ku kakak engke kakak di akhirat fatakuna min ashabin nar atuh engke bakal jadi ahli neraka. Tah ieu bahasana, bahasana luar biasa. Aya bahasa inni uridu an tabu'a, sanyana kaula ngarepkeun kana yen babalik, berarti boga harapan, lain boga harapan lantaran eueuh maksud males ngabunuh, seakan kos nu mengharap nyana teh dibunuh, lain mengharap dibunuh, urusan dibunuh mah mangga kumaha kakak, ngan kula henteu ngamaksud dek ngabunuh lantaran cak Kangjeng Nabi ge al qatil wal maqtul finnar. Jelema nu ngabunuh jeung nu dibunuh sarua pada-pada asup ka neraka. Lamun anu dibunuh nak boga niatan hayang ngabunuh. Mantak cak Kangjeng Nabi teh al qatil wal maqtul finnar. Nu ngabunuh jeung nu dibunuh asup ka neraka. Cak sahabat Gusti Rasul, ai nu ngabunuh mah kaharti ka neraka, ai nu dibunuh, pan nu dibunuh ge nyana teh lamun imkan mah hayang ngabunuh. Oh jahe nya nyana ge ngan eleh wae gelutna. Lantaran eleh kabunuh, jangan lagi hayang ngabunuh, hayang males. Ta eta nu batak al qatil wal maqtul pindah. Habil mah eueuh maksud ngabunuh, kulantaran eueuh maksud ngabunuh dengan bahasa anu lemas disebutna al kalamul jami'ul mani. Mun cek ahli bilagah mah nu mantak bahasana inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Geus pihartieunana aduh kakak lamun kakak sampai ka ngabunuh ka kula jakula mah moal ngalawan. Teu hayang ngabunuh deui ka kakak atuh engke berarti kakak teh mun balik ka ditu teh mawa dosa dua, dosa kakak memeh ngabunuh jeung dosa kula atuh engke di akhirat meureun pinuh ku dosa. Mangga sakumaha kakak bae kula mah sakadar nganasehatan doang. Ah, sia ngomong ke situ. Balang nasehatan sagana. Wah, wah ini. Teu bisa diomong ku kumaha. Masya Allah. Tah gitulah akhirnya kumaha dah langsung ditikem sanggeus sadikit tikem bingung aing ngabunuhna kumaha ieu. Can aya pembunuhan pan harita. Can aya pembunuhan cara ngabunuh ngaleungitkeun nyawa artina ieu kusabab dikumahakeun lah bingung. Dijotos besi teu paeh. Digebug besi teu paeh, dikumahakeun ieu, dikumahakeun bingung nyana. Nyana mikiran ngabunuh ge bingung lantaran can pernah aya nu ngabunuh pan harita mah. Manusia pertama nyana eta anak Kangjeng Nabi Adam anu ngamimitian dek ngabunuh, datang ka ngabunuh ge bingung kumaha carana. Ngalamun bae Habil geus aya bae di sisi dicekelan bae kieu. Dek dibunuh ngan bingung cara ngabunuhna kumaha. Cara ngabunuh sok iblis asup deui ka jero hatina. Aya sia bodoh-bodoh teh atuh ngabunuh bae hese mah. Cak iblis teh atuh teu kumaha can orang aya nu dibunuh. Japan ieu manusia kakara ge urang doang. Ngomong we nya di jero hate jeung iblis. Ya kadeulekeun ya. Deuleukeun ya. Cet bae iblis teh kaluar nu hiji tek. Kahareup ngarupa nya jeung iblis nu saja gelut di bareng gelut nu hiji dicekel tek dikahadapkeun terus jokot batu digebukeun bulag kana huluna. Hai. Oh, tak itu ngabunuh mah tah. Jadi dicontohan ku sakadang iblis. Masya Allah, tuh gitulah. Kobil teh oh jahe babarinya. Eta iblis nu hiji paeh, kakara paeh geus paeh. Nah, Habil ku aing aing geus bisa. Sebab aing geus kuliah aing. Kuliah ngabunuh aing geus. Bisa sih kuliah ngabunuh nangis aya dosen iblis. Langsung bae nurutan iblis. Jadi diperagakeun ku iblis cara ngabunuhna. Mantak cekel tujahkeun langsung liak nyokot batu nu gede diangkat ku Kobil gejretkeun kana huluna gua jret gitu syariat. Masya Allah, gitulah bakal jadi ahli neraka wa zalika jazaa'uz zalimin. Nyana jadi ahli neraka babalas jelema nu zalimah tidinya lantaran keheul jeung keukeuh bae hayang ngabunuh fatawat maka ngagoda zayanat ngahiasi lahu ka Qabil nafsahu kana nafsu naqatlahihi kana ngabunuh dulurna nu ngaran Habil diperagakeun ku iblis faqatalahu maka dibunuhlah ku Qabil Habil dengan cara diperagakeun kos sakumaha iblis. Fa asbaha minal khasirin. Barang geus paeh ngalangsa lantaran iblis kalaluar tina hatena. Ditinggalkeun kabur malah kadenge kaburna ge hayuh sia cilaka Qabil cak iblis kan. Cilaka sia Qabil cak iblis. Aing geus teu tanggung jawab. Aing ge ieu doraka saeutik di sorga turun ka handap. Baheula kalantaran teu percaya ka Adam, aing dilaknat ku Gusti Allah. Sia kuari termasuk laknatan Allah, aing teu tanggung jawab kumaha sia bae. Ah, Qabil ceurik di dinya. Kadung ditangkep ku nyana, aduh hadi, cang nyana ditangkep ku nyana. Masya Allah. Ieu aya ku kieu-kieu teuing, ditangkep ku nyana bari ceurik, nyaah jeung deudeuh diciuman geus paet. Kakak kudu kumaha ieu teh kudu kumaha jelema geus Kangjeng Nabi Adam Siti Hawa ka Mekah adi-adina jararo tinggal nyana doang duaan ditangkep ku nyana geus dibunuh mah lantaran iblis teh kalaluar. Mana teuing luar biasa sedihna Qabil harita. Neuk menta tulung ka mana ngan sakikituna jelema dibabawa ku nyana dipapanggul ku nyana ku deudeuh jeung nyaah. Deudeuh jeung nyaah dipanggul tok ka masyrik 60 km mamanggul bae. Dipanggul deui ka magrib 60 km bulak-balik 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 lantaran deudeuh jeung nyaah. Masya Allah. Kudu dikumahakeun atuh ieu ieu adi diciuman deui, dipanggul deui, dicium deui, dipanggul deui, dicium deui, dipanggul deui. Eta sakitu geus luar biasa 40 poe cak sakol mah kikituan bage iblis asup deui geus dibunuh mah ulah sakaduhung-kaduhung. Moal hirup deui kajen ku kumaha ge moal hirup deui. Kudu kumaha tuh ieu kalanjutanana.